Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nuju naon mang ngararopi acan cara reha tapi ya mudah-mudahan sing urang sararea diberi kesehatan ya, kebahagiaan sareng dilancarkeun rezekina, amin. Seperti biasa abdi mah bade masihan terang deui nya sagala rupi jampe-jampe nu ti baheula aya tapi meureun sok lain sok deui geus pararoho meureunan. Tapi satacan kana inti videona kan dina video teh dihandap tah aya tulisan subscribe nya, sok geura dipencet heula tombol subscribe na kusim kuring sok diantosan lah tika 7v7 penting mah can subscribe mah ditungguan ya, sok geura pencet lah atuh meni hararese tibang mencet geus can geus ya. Lamun geus mah abi hatur nuhun pisan ya anu atos subscribe, anu nonton video ieu, mugia video ieu nyandak kaberkahan, nyandak kamangfaatan kangge urang sadarea. Nah ayeuna sim kuring bade masihan terang tentang jampe kangge budak anu gering tah bisi kadung murangkalih anu nuju teu daramang sok dicobian nya dijampekeun ke murangkalihna, tapi biasa entong naros cara ngamalkeunna ka sim kuring nya. Oke, nah jampe budak geuringna sok bisi arek dicatet siapkeun lah. Nini uter-uter, Aki uter-uter, ulah muter dina mun-munan, muter dina tungtung buuk. Tah mung sakitu jampe namanya eta teh jampe nu salah sahijina nu sok diangge ku karuhun meureun ku Nini, ku Aki, ku sepuh-sepuh kapungkurnya eta salah sahijina. Da baheula mah can aya dokter meureunannya, jadi duka kumaha tiasa muncul tah jampe eta. Da sim kuring mah kur tiasa ngawartosan sareng ngingetan lah tah baheula teh aya kitu. Jadi ulah nepi ka dileungitkeun, dipohokeun nya. Dari lain ku arurang arek usaha deui. Sekali deui abi ngucapkeun hatur nuhun kanu atos nonton video ieu. Lamun resep kana videona coba di like, lamun misalkan aya kritikan atau komen-komenan sok di komen we bisa kekuranganna naon ya. Terakhir pesan ti sim kuring tong hilap kana sodako arek saperak arek 2 perak oge da eta mah moal nyieun maneh miskin insyaallah eta mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.